palayung gambreng, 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 gambreng. Eh, urang kahiji. Yong, kita teh batu. Iya. Eh, urang kabocit. Aduh, sia ya. Ih, siapa curang goblok. Anu kadua. Urang ge. Urang. Ih, urang. Geus geus si Abah lah tadi mah kadua. Aduh. Abah mana tadi licik nincak garis oge. Eh, henteu oge. Oh, oge. Ah, urang mendingan balik. Balik ka ditu. Eh, awas ya, awas ya. Bos, tinggal bos ah. Duh capek ya. Ngelumpangan wae teu puguh. Heeh, jauh nya teu boga duit aing mah lah. Boga tujuan aing hirup gitu euy. Lah, tuh wajar dah setiap pengangguran ngaranna ge. Pengangguran lagi manusia pan, Bos. Oh, Pejabat urang pejabat. Naon pejabat? Naon teh Bos pejabat teh, Bos? Pengangguran Jawa Barat. Aduh. Pejabat bisa wae sih, Bos euy. Aduh. Ah, tuh pan aing sakola kieu-kieu geus sia mah. Naon ieu Bos ya nyieun kegiatan naon gitu, Bos? Pagawean naon, Bos euy? Urang jadi YouTuber ya. Ayo sih lumayan loh, pas ieu teh nih saha? Atta Geledeg. Woi, lain, Bos. Saha? Atta Halilintar. Eh, Geus ganti. Ganti kamari ngahudu kamari pan. Ngahudu koneng. Lain Joy, sia jadi anak buah aing geus lila. Oh, meni eueuh THR aing mah. Ah, Eh, atuh borojang sia aing ge eueuh. Lain-lain aing hanya eh sia bisa maca. Benar bos, urang teh sa SD oge teu tamat, Bos. Aduh, aing mah. Jadi urang sebenarnya bos hayang boga HP kos batur, hayang bisa na WWA-an. WWA-an. Eh, naon bos? WA. Oh, WA yang WA. bisa gitu. Hayang bisa maca gitu kan itu bisa ngirim surat. Wah. Saya tuh bisa maca jadina. Heuh, Ya aing diajarkeun lah. emang bos bisa? Eh, sia mah. Langsung ajarnya bos. Emang bos jago maca, coba urang hayang diajar ka bos heuh, tah. Ayo, buru. Ieu tah bos heuh. Urang hayang diajar coba pangmacakeun yeuh tah, Iya. urang nurutan. Gampang nu kieu Coba bos. mah. Naon bos eta bos? Tah, nu kieu ngaranna R, R nu kieu I, I nu kieu N, N nu kieu S, S nu kieu O. O. Jadina sabun bos. Eh, pinter maneh nih. Bagus. Jago bos. Eh, dasar budak teh. Nyaho we ku aing dilicikan teh nya. Nah itu, mendingan heureuyan daripada gabut teh. Eh, pinter maneh Joy. Pinter urang bos eta mah. Diajar maca ling. Nah, kita tanya. Oh, dikeprek. Ah, kalau kalau tuh maca. Eh, siap, siap, bos. Weh, Awas ah, budak ku aing kapanggih dileg-leg ku aing. Ah, Galemoh ku aing. budak bohongan dileg-leg teh bos teh. Anak saha sih eta Joy? Nyaho budak teh. Wah, boy teh. Wah, ini ngagawean aing. Bay, kunaon abay? Tadi bae diudak-udak ku jelema tatoan. Tatoan. Wah, eta mah preman gelo, bay. Heeh. Eh, di mana premanna ini? Nah, di dieu tah. Heuh, urang gawean anu lah. Ayo. Heeh, musuh ae eta ge. Ayo atuh. Kira aku duaan, bay. Abay eueuh babaturan deui. Tenang ah, tenang. Oh, mana? Babaturan mah. Urang teang heula. Oh, oh, tungguan ku Aa. Awas ieu boga pasukan ieu. Tapi heuh, bay, aduh. Ini bener-bener. Eleh ku babay mah. Oh, ayo urang serang lah ayeuna mah lah. Ayo atuh. Ayo, yuk. Make duit euy. Nyusruk-nyusruk tah preman. Nyungsep euy. Bener lah. Bener. Ah. Iya. Nyungsep lah. Nyungsep. Nyungsep ini kayak Selokan. Oh, gimana di dieu eta eta? Tuh bener, bah, aku amat itu buru. Gimana tuh? Ah, Heeh, ayo sok buru. Ih, coplok ah. Hah? Copot. Kedong, kedong. Gede kan gede, bay. Berhenti atuh. Aduh. Gagal ya mah. Itu abis aya mantan ah. Ini. Beran tuh, beran. Sok sok sok. Beran, beran. Ih, kapan? Sekarangnya preman bae. Kene eta budak mun beunang eta budak tadi deuh. Eueuh ka mana eta? Budak saha eta teh? Teuing bos. Bago eta digawean aing teh. Aduh. Jai kela. Naon bos? Naon itu naon Beneran? Naon? Sia teu neuleuh? Naon sih? Itu tuh. Wow. Eta mah rezeki anak soleh. Dek atuh budak solehna. Duaan, Oh, duaan. urangnya pas soleh we ge. Anu mah mana nu nyokot, urang nu merhatikeun coy. Siap bos. Kontrol bener bos. Siap. Si anu nelpon hayang deui ke. Aman, aman hayo buru. Cepet, cepet. Look at this dude. Wait till you see the. No, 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 no. Hiji, dua. Menang nih coy. Ah, sia gawean kolot sia Ampun, tadi. saha maneh? Kepo. Eh. Tinggal itu dompet saha? Aduh. Eh, kayak mas. Sial euy poe nama bos aduh. Sial, sial ya mah. Ku nyeri budak kagawean wae deui deuh. Duit teu beunang digawean ku budak. Aduh. Turun derajat preman ya Joy digawean budak. Ah, mah kudu pensiun wae gitu bos. Aduh. Ulah atuh engke kumaha dunia kepremanan. Nyeri aduh. Joy. Belum tahun baru deh Joy. Teu boga duit, teu boga beuleumeuan. Gagal, bukan mah gagal, bukan mah. Belum naon atuh Joy urang euy. Imah gitu ah. Imah, imah maneh. Ulah atuh, imah urang mah keur mah butut di beuleumnya aduh. Tapi Joy daripada teu boga beuleumeun mending kene urang neangan anu sederhana tapi bisa dibeuleum. Ya bos. Nyaho bos, urang bos. Naon? Wih. Wih Mang Ade wow. Ih, Cocok. Ayo Joy. Tapi saya mau mah dede uangna ditu. Lah dilawan kok aing tenang. Heuh, tato ngaruh bos. Ayo berangkat. Jauh tuh bos, mana bos? Deket. Heeh. Kona mantep heula eta mah. Pelem. Wih betot buh. Mantap. Heeh, pedo. Sugan emang ieu na ieu. Mana kebonna? Tuh belah ditu Joy nu gade mah tuh. Eh, belah itu ah. Heeh, ayo buru. Eh, siapa? Ini tah Kak Bos. Eh, heeh. Turun turun turun. Siap bos. Ayo buru. Nu gede milihanna. Mana ieu bos ya? Tenang deh ngontrol di Ieu bos tuh. Hai. Lain eta mah naon Woi, sia mah, tanggal eh. bunga tanggal mangga salah. Tah eta tah eta tah. Ah, iya. Tah eta. Bos, saya bos bantuan bos. Sia mah. Berat deh, gede begini loba. Ulah kedong. Huh. Bantuan tuh bantuan di nepok. Kedong. Ah, buka jaket heula. Buruan bisa emang dede uang manten. Wah, mana gede uang mah. Eh, Mana? Duan ya. hiji bareng-bareng bos. Hiji, dua, tilu. Allahu Akbar. Aduh. Gelo ieu teh hui apa kelapa tuh? Ya ieu mah. Lain hui juga nahan apa Joy. Sekali deui, sekali deui. Teng baja ieu mah. Hiji. Hiji, dua, tilu. Aduh, aing bos. Aing mah. Aduh, itu saha ya arek ngebar ada hui sugan euy. Kurang kurang intip ku aing siakeun, tempokeun ye sia. Ayo ku aing sia beunang ayeuna mah sia sot saha tah. Woi, Sia. Ayo. Wah, Joy, Dede Uwu, Dede Uwu, Joy. Kabur, Joy, kabur, Joy. Kabur, kabur. Eh, sia. Wah, aing kanyahoan sia. Oh, aing mah ripuh. Rejet. Ya aduh aing malam tahun baru mau jadi mau teh duit teu boga, beuleum teu boga gagal. Isuk diledek budak, Joy. Aduh, aing manggil duit cepet gagal aing. Gagal. Nyolong hui kanyahoan, ku Mang Ade wow. Eh, pokokna mah aing mah hari-hari yang paling sial aing bos ah. Kesialan ya malah. Eh, aing mah sial. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pokokna tong hilap like, komen, jeung subscribe. Terus dukung channel Budak Sunda. Hai bisa.